Matek. Hei. Di mana ye? Di Puncrut. Oh, di Puncrut. Sareng saha, cing? Naros. Picung. Nya sareng saha sareng Cipicung. Pak Ustad ade. Sareng Pak Ustad, sareng saha deui? Aa. Sareng pun Aa, sareng saha deui? Eh si Gorena ka mana? Eh si eta di gaul ka mana? Iya si Galer goblok di hareupeun. Edi Gaur ka mana Edi Gaur? Tuh kakak kuburan sia mah. Nah, Angot sia mah dikuburkeun. Bade karaokean? Insya Allah. Siap ketos ieu nya. Terus beres ieu. Tuh, ada soalna aya resep ya teh Matek. Ari Matek tadi nuju naon di bumi? Sare. Nuju sare. Ari sugan teh nuju ngeukepan manuk. Ini bukan domba. Da irungna oge geus siga manuk. Burung pelatuknya eta irungna tinggal ini gitu. Aduh, aduh. Kang bengong wae atuh ah gitu. Eh, punah ka mana wae punah. Pan aya ieu di dieu. Ayo ke Jakarta jadi ah. Ayo. Bade ka Jakarta. Ayo, mangga. Ya. Siap.